Marepo-repo warga anu kabengket dina masyarakat Patani Pangalengan ti Desa Marga Mukti jeung Desa Sukamana ngalakonan unjuk rasa di hareupan pausahaan PT Star Energy. Dinorasina warga dongsok ka pausahaan panas bumi geotermal sangkan ngeureunkeun ketak ngeboran sumur anyar panas bumi. Masyarakat Patani Pangalengan ngadongsok pausahaan PT Star Energy pikeun ngeureunkeun ketak ngeboran sumur anyar di lelewak Panon Arum, Desa Marga Mukti, Kecamatan Pangalengan. Warga ngarasa lawang eta ketak ngebor sumur anyar teh bakal ngaruksak lingkungan sarta mawa pangaruh anu goreng kana kahirupan tatanen. Dianti itu warga ngadongsok pausahaan PT Star Energy boga sikep anu sopan jeung santun nalika nyokot lahan warga nu dipake pikeun ngebor sumur anyar. Salila ieu eta lahan anu legana niti 6 hektar teh dimanfaatkeun ku para patani pikeun tatanen keur ngajaga kaseimbangan pangan di Indonesia. Biarkan kami menikmati Pangalengan ini, biarkan kami hidup dengan nyaman. Tolong untuk SE berlakulah sopan dan santun kepada kami. Kami pun akan menghargai kalian semua. Bu, ada berapa ratus ibu-ibu yang dibawa oleh ibu? Di sini mungkin ada 1.000. 1.000 ya. Manajer Komunikasi PT Star Energy Iwan Ajob nembrakeun pikeun nyeunan sumur bor anyar teh lahan anu dipake mangrupa lahan milik PT PN 8 Nusantara. Lian teeta dirina ngembohan pihak Star Energy geus nyorang koordinasi jeung pihak PT PN saprak taun 2016 turta proses perizinan timimiti izin lingkungan jeung amdal geus luyu kana aturan. Rasanya semua proses-proses itu sudah kami lakukan. Itu rencananya ada apa tuh sumur pengeboran? Iya. Sumur baru ya, Pak? Sumur baru. Jadi WKP-nya itu 6 hektar, Pak ya? Yang dipakai 2 hektar. Nanti itu sementara, nanti setelah kita pakai sebagian itu dihijaukan lagi. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.